Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu di mitra sarang sim kuring manang beo. Mangga mitra urang ngadongeng deui. Dina raraga ngamumule seni Sunda. Urang teraskeun deui jar caritanya. Malah mandar sing janten penghibur kana kol pangubarah kana mana. Atuh supados tenyang kolong tingkana waktu mitra. Mangga urang sami-sami bandungan deui kumaha jejungna ieu carita. Wilujeng ngadangukeun. Rumah anu dianti teh teka rasa wanci isuk-isuk teh geus cunduk. Yah bentak si Oman teh anu nyegrek-gerek sare di jero guha. Kiwari mah geus hudang. Aeh, geus isuk-isuk kening. Aing teh kudu sagancangna mulang ka lembur. Ceuk si Oman bari cengkat. Cuma deh nenang tunggap karena cameti anu dibelitkeun dina cangkengna. Nah, ayah gening cam teh. Haha, reg-reg ayah nama. Gus ah, balik wae ayah nama. Cuk si Oman. Tadi gus kitu mah si Oman tengok loyong keluar ti jero guha. Menena ke batu mampah rek mulang kapi lemburan. Teka catu rekeni jalan si Oman ti gus tepi kalembur. Anu dituju teh tayarian ti imah nanini Asmiti. Samemeh balik kalemburna. Jog anjoka imah nanini Asmiti. Kiwari mah geus jadi guru na. Atuh kadatangan si Oman teh langsung bae dibagiakeun ku Dini Asmiti. Bagea ujang, kumaha si eta tapa teh taun teh? Ha hasil ni. Tah kapan ieu camot yeuh? Katingali meureun dibelitkeun dina cangkeng kuring. Ceuk si Oman harita bari ningalikeun cametina. Anu geus dibelitkeun dina cangkeng. Puguh we atuh Nini Asmiti teh manehna ge bunga. Syukur, syukur jalu tetela. Cameti teh aki wari mah geus jadi milik si Ujang taun teh. Ceuk Nini Asmiti manehna bari ngilikan ka eta cameti. Tetela cameti teh bener pisan. Cameti labur saketi. Anu salila iya di teteangan ku si Oman. Atuh harita si Oman ditalek ku Nini Asmiti ngenaan nelakon salila tatapan di eta leuweung nyaeta di jero guha. Atuh ku si Oman teh dicaritakeun. Ditek-tek eueuh nu kaliwat. Nu tungtungna mah duanana teh jadi ngalobrol we ngalir ngidul. Atuh ari geus wareg ngobrolna mah. Si Oman pamitan we cenah arek mulang ka imah. Alah nih teka rasa gening ari ngobrol mah. Ngesore ah. Kuring merek balik we ayeuna mah. Pidohona be atuh tinini ya. Sangkan kuring teh bisa baritungan. Kasih wawalak si jaranda katah. Si Luman atahado teh kudu di pateni ni. Cuk eta si Oman. Nah atuh ari rek meulang ayeuna mah heujug wae jalu. Nini mah geus regreg kiwari mah. Sabab si jalu teh geus nyangking ilmu Nini taun teh. Sok omong geus mibana pusaka camati lebur saketi. Tapi omat we kudu hati-hati ulah gagabah. Lamun yang hareupan si Jarandaka. Kengaranan bangsa Siluman, sokomo raja Siluman, tangtu bel ba usung esangna. Teu gampang. Ngalawana teh. Jeung tangtu be si Jarandaka teh boga kasakten. Cuk. Eta Nini Asmiti. Manehna ngabawa dianan kanu jadi murid dan nyata si Oman. Tenang we lah ni. Kuring percaya diri. Kokomo geus mibanda sama tidak boleh sakiti. Si Jarandaka teh pasti bakal bisa diungkulan. Ngan kahade we sokomo kiwari tinges boga budak eta si Jarandaka teh tibang sa manusa. Tinyidahar si tangtu be bakal boga kasakten meureun anu leuwih rohaka. Kukituna si Ujang teh kudu hati-hati. Jok Nini Asmiti harita teh tepetot-petot ngelingan ka si Oman. Nyalah nih. Ken tenanglah, kuring yakin bakal bisa nyang hadepan anak.
kuring enam pamit we nilah. Cuk si oman hari teteh manehna pamitan be. Rek mulang wae ka imahna. Tuari geus pamitan mah si oman teh muru balik ka harita keneh ka imahna. Kacaturkeun di jalanan. Si oman teh geus tepi ka imahna. Barang tepi ka imahna. Kasampak imah teh geus rata jeung taneuh. Ukur kali betrak betruk nawe wungku. Ari kitu nama saya tinggalkan ku si oman teh. Kaparan imah si oman teh geus kadatangan ku patih jaran sabak. Ditahan nasi jaran daka. Pikeun nyangkalak si oman. Sakumaha pamentar anji darsi. Oge jang darsa. Tapi si oman teh kabeneran teh kasampak di imah. Atuh patih jaran sabate ukur bisa ngaduruk imah nasi oman. Loyu jeng perintah nasi jaran daka. Kudu nyokot deui pakaya anu geus dibikin ku eta siluman jaran daka. Salila iya. Sabab kekayaan teh cenah lain hak nasi oman. Tak pukuhnya dari si teh kiwari manggis ayah di alam siluman. Atuh harita imah nasi oman teh jadi kahuruan. Diduruk ku eta si jaran sabak. Kugue atau si oman teh mani coloho. Bengong kaget ningali imah anu geus rata kawas kahuruan teh. Eh, na imah aing teh kawas kahuruan nya. Tapi sakieu sagala, aduh. Cek si oman harita manehna sajongjongan ukur molohok we kaget ningali imah anu geus rata. Ari kitu nama manehna teh tangtu be. Da sabab harta pak kakayaanna teh kiwari manggeus ludes. Ah, aduh, kakayaan musalida iya teh, ludas. Ah, bat-habat bisa kia tuh. Tangtu bae, sekabeh pakaya teh ayeuna mah. Ludas ya. Aduh, tenjangka gusti, nah jadi kia ya. Cek si oman hari teteh bari manehna setengah teu percaya. Ah, nah, awuh nu nganyahoankeun kitu warga lembur. Imah teh aya nu ngaduruk tangtu na oge. Cuk si oman maneh nate geus nyangka we yen imah nate aya nu ngaduru. Sabab lamun eueuh nu ngaduru mah. Heuh ya di mana cenah? Beut datangna eta kajadian. Da ningali kayaan di sabudeureun tempatna mah. Eueuh imah tatanggana anu kahuruan. Ukur imana si oman we wungkul. Ah. Anya. Imah aing teh tangtu nabi aya nu ngaduruk. Alah, nah warga lembur eueuh nu nurungan kitu nya. Jeung nganyahoankeun sabab-sababna. Alah, heran kuring mah. Tangtu be, nya imah teh ngaduruk. Ceuk si oman harita manehna. Geus teu gue yen imahna teh tangtu bae cenah aya nu ngaduruk. Ngan can kanyahoan saha jeung nu musababna. Imahna teh nepikeun ka ngaduru. Kawan tu kayaan teh geus peuting. Mani sepi jemblik rehe comre. Jeung deui kayaan teh matak pikasieun. Nyada puguh si oman mah teu apal. Kapanan salila ieu ditinggalkeun ku manehna teh. Di lembur teh loba kajadian-kajadian. Ka eta lembur teh sok aya gangguan ti. Nya ti makhluk lalembut. Tayalian ti siluman kuda. Anu sok neror ka urang lembur. Da eta si darsa anakna si Jarandaka. Manehna teh dendam ka warga lembur. Sasat-sasat geus ngusir-ngusir. Nya kapan rek yang kalah ka manehanna teh. Waktu ngudag-ngudag nepikeun ka tegal kuda. Ku kitu na harita si Jarandaka teh nyumponan ka hayangna menjadi anakna sangkan ngayakeun balitungan. Helo neror ka warga pilemburan. Jeung deui kapanan manehna teh rek nyangkalak si oman tapi kabeneran si oman teh teu kasambak di lembur. Atuh hari eta warga pilemburan teh jadi sasaran. Kukituna eta peuting teh kayaan teh jadi geuman. Loba sora-sora kuda anu ting jerehem. Loba pisan kapeung masuk ka inu nembongan sagala rupa. Jeung deui kabejakeun aya warga lembur anu rek dibawa ku eta ku
kuda kajajaden teh ngancen kaburu ke tulungan ku si Bohim. Atu ayeuna urang caturkeun di si Oman. Nu ngarasa kaget akhirna mamanehna teh nangtukeun sikep nepikeun nepungan ka tua kampung. Rek tumanya ngeunaan kajadian anu geus karandapan anu tumiba ka imahna. Ah, nya aing kudu menta keterangan ti Paolot ka kieu wah. Ceuk si Oman bari ninggalkeun imahna. Terus bae ninggalkeun nya nu kariruruntuhanna teh. Ukur di pelong sakeudeung. Geus kitu mah manehna teh ngoloyong rek nepungan ka Paolot. Sajajalan si Oman ge kaget naha cenah kaayaan lembur teh mani jempling-jempling teuing. Aya warga lembur anu ngulampreng. Kapan biasa nama oge? Nya aya we anu di luar mah sokomo. Asa can peuting-peuting teuing. Tapi naha? Harita mah mani ku asa jempling-jempling teuing. Sepi jempling rehe comrek eueuh jalma anu larar liwat. Hae naha lembur teh mani jempling kieu ya? Asa narik kolot kaya kieu mah. Kamaran atuh piraku geus hareus mah kieu. Cik si Oman hari teu bari curang cileung. Tapi teu papanjangan mikir si Oman ke batu wae muruk ka imahna Paolot. Atuh nu akhirna mah manehna oge tepi ka imahna eta Paolot. Anu imah anu paling gede. Ti imah pimah sejena. Rek si Oman teh ngarandeg. Tutasna menyampeurkeun harita teh ka pangarangan imah, bre ka sampak aya golodog imah. Terus wae ke ketrok manehna teh kanapaan tong uluk salam. Sampurasun. Sampurasun. Paolot, ya kuring ya. Ceuk si Oman harita gegeroan ka Paolot. Teh kungsi lakulutrak panto imah teh dibuka. Rampes. Aeh, Jang Oman. Kamana wae Jang, mani kada mulang yeuh. Bapak teh puguh kaget jeung teu nyaho si Ujang kamana-kamanana. Nah kapan ku bapak teh puguh ditateangan. Da eta Jang. Ceuk Paolot hari teh kebat. Atuh harita si Oman teh terus bae harita teh cacarita. Ah nya Pak. Puguh imah kuring teh kahuruan nya. Ceuk si Oman. Geus teu we manehna teh. Nya Jang. Sok yeup ka jero ayeuna mah ngobrolna di jero ngarareug-reug ye jeung Jongjon. Ulah di luar lah. Bapak mampu ku ge Inggris. Hiih. Ceuk Paolot bari ngabari gidik. Atuh harita si Oman teh manehna ge beuki kaget. Alah, aya naon atuh kawas nu sieun kitu Paolot? Ceuk si Oman harita teh. Nya we ayeuna mah ka jero Jang, ku bapak ngajelaskeun di jero. Ngarah Jongjon. Ceuk Paolot bari curang cileung kaluar. Kawas aya anu dipikasieun. Tuari geus kitu mah harita si Oman teh kapaksa manehna asup ka jero imah. Kek atuh manehna teh diuk. Tuari geus diuk mah manehna asa Jongjon. Paolot harita cacarita deui. Duh bapak teh rek menta hampura we ite Jang. Warga lembur teh teu bisa nulungan. Sawaktu imah Ujang kahuruan bugu we. Warga lembur oge satadina mah nyobaan mareman seuneu anu ngahuru imah Ujang. Tapi aneh teu beurang dipareuman Jang. Warga lembur ge geus seureuwa sok sieun Ujang teh aja di jero imah. Tapi tetela teu kasampak. Ya ka mana atuh Ujang teh salele ieu? Cuk, eta Paolot. Manehna teh tumanya kasih Oman. Nya Paolot lah puguh ge kuring teh kaget. Sawaktu kuring mulang tas nyamba. Ah, kasapak imah teh geus kaduruk, Paolot lah. Ngan tangtu bae teh. Kaduruk teh ka tau kahuruan. Da moal teh pupuguh. Tangtu bae aya nu ngaduruk. Cuk si Oman harita teh. Alah nya Jang buka bapak ge. Setengah pola neangan sababna. Neangan cenah cek tetangga. Cek tetangga anu aya di sababudeuk di imah Ujang. Kabeneran harita teh keur di laluar Jang nyaksian dina peuting eta teh.
Cina dak duma dak ya ningali gulungan sene anu lagrag ti luhur. Ting ti mana jika kawas lu ragrag ti langit we jang. Nya ragrag kana suhunan ujang. Suhunan imah ujang maksud bapa teh. Nu akhir nama ya imah ujang teh jadi kahuruan. Tah ngan bae warga Pilemburan teh tecicingeun jang. Malahan mas tengah pola mareuman imam eta seuneu. Tapi aneh teu bisa pareum. Cupa eta paolot. Manehna teh ngajelaskeun kajadian anu geus karandapan ka imahna eta si Oman. Alah jadi kitu nya. Aduh kuring nya puguh kaget balot. Yo ngasahan deueul we, pakaya teh jadi beak. Cuk si Oman. Nya sing sabar we atuh cek bapak mah. Suksana jan. Kejadian seperti kieu urang kudu sobar jang. Lamun geus kitu we takdirna jang. Ngan bapak geus sarua heran asa atuh ngan saduruk imah teh. Ah, anya paolot. Kuring ge jadi curiga ieu teh. Aya patayina jeung si Darsi kawasna mah. Jeung eta anakna ta si Jurig teh. Nunggas diusir teh aku urang. Hah, kuring mah curiga paolot. Cuk, eta si Oman. Tah tanya jang, bapa oge puguh. Ari kacurigaan mah gede. Yang deui ayeuna teh kapan lembur teh teu aman jang. Unga peuting diganggu ku Jurig. Nya Jurig kuda. Sok rajin loba Jurig. Kuda anu daratang, kuda kajajaden ka ieu lembur. Ngaganggu jang. Jadi lembur teh kiwari tuh sepi jempling sokomo kamari mah. Ya kejadian umata kerewas. Tajang dali nekat ngulamprang keluar ke imah ti imah. Maksudnya mah cenah rek kontrol kebona. Nuka kara di pelakan. Si ku sero. Kalah kadi bawa ku juri kuda. Untung we kabur ditulungan ku Jang Bohim. Namun teka pangih Jang Bohim mah duka teuing nasibna aya bahan dibawa ka alam si Ruman jang. Cuk Paolo tadi teh nyaritakeun kajadian nu geus karandapan. Atuh ngadenge kitu teh si Oman teh manih colohok kage. Manehna beki yakin yen teh teh lamareun cenah kajadian nu tumalina jeung kajadian nu geus kajadian karandapan ku imahna jeung kajadian anu aya di eta lembur teh ayat tumalina jeung Nindarsi. Oke pihakna si Jaranda ka. Hah masalah deui Palot. Eta pagawéna si Darsi jigana mah oge si Jaranda ka tah. Anu malik teh suka ka urang. Ngayakeun balitungan. Tapikeun we lah ayeuna mah. Aya kuring Palot, guge kuring ini teh. Nyanyaba lain tanpa sabab ini nyupri helmi. Angkat soteh, kuring tebuku keker ajar pengabisa, Paolot. Hayang balitungan kasih rumah si Jaranda, kak. Kapanan nungis mencurikan rumah tangga kuring, Paolot. Cuk, si Oman haritate. Kiwari mengabejakin. Nyak jelala iya manehna indit ninggalkan lembur teh cena. Lado nyaba rek neangan pengabisa. Atungan dingin kitu harita, Paolot. Oge ayo nama kahari. Yen tetelah jelala iya. Si Oman teewah di imahna teh. Tetela manehna teh kadon indit neangan guru ikan guru bikin nyangking kamu pangawaru ajen kasakten sangkan bisa nyang hadepan si Siluman Jaranda ka. Oh jadi kitunya jang paingan atuh ini aku bapak teh kapalahan dia tanyakan ka warga lembur isi ayah nuni ngalik ujang dimana nak tapi waleh wanunya hoen. Atela ujang teh ini teh rerancepan pisan meureunnya. Cuk Paolot tadi teh. Ah, puguh ge gender kitu pisan Paolot. Kuring teh rerancepan pisan. Ah, jang arah teh kanyahoan lah. Ah, jong-jon. Cuk si Oman. Kan tenang we na malah. Ya kuring lamun aya juri kuda teh, bakal sing hareupan. Cuk si Oman kiwari manehna percaya diri. Lamun aya gangguan ti pihakna si Jaranda ka rek sing hareupan. Jeung deui cenah kabeneran aya kituna mah. Manehna teh rek nguji pangartina.
Sangkan si Jaranda kate beki panasaran. Tangtu bae lamun eta bala tentara anu geus dikirimkeun ka eta lembur bisa dicing hareupan ku si Oman. Tangtu bae si Jaranda kate bakal beki panasaran. Dipiharep aya datang ka lembur. Ngalah teh capek-capek cenah. Kudu ngajoran kate ka kuda. Bapak. Oke, miharep aya jalma anu bisa nyang hareupan, bisa ngadalikeun ieu kaayaan yang. Nya kapan kiwari mah nu song ngajaga lembur teh wati yang bohim sesoranganan. Tapi ari ku loba-loba teuing mah gangguan ti siluman kuda. Yang bohim ge kawalahan. Sabab detela. Di tempat anu dijagaan ku jang bohim. Eueuh mun ngaganggu tapi di tempat sejen aya kejadian tah jadi kitu ye. Ceuk Paulot ngajelaskeun. Yen di eta lembur teh ukur si Bohim cenah anu wani ku kulamprangan di luar. Bari ngawankeun lembur da ari nu sejenna mah eueuh anu wani kaluar. Eueuh ronda hiji-hiji acan. Jadi si Bohim nya anu wanian teh hebat oge tah si Bohim teh. Dudeungan da memang eta budak teh. Nya teh eta mah kapan geus kungsinya bakal lamjin. Wah kasieun jelemana teh. Cuk harita si Oman. Teteh lah harita teh bener mandorna teh ngaran si Bohim. Teteh lah cenah cek Paulot anu salila ieu ukur ngajaga keamanan lembur. Akeun wae Paulot lah ayeuna mah aya kuring. Kuring bakal barengan wae jeung eta si Bohim. Rek amankeun lembur cuk si Oman. Puguh wae atuh ari ngadenge kitu mah Paulot geura dadeugeureuh. Jiwari mah jadi nambahan salian ti si Bohim teh aya si Oman. Alias juragan Oman. Manehna anu bakal ngabantu ka eta si Bohim. Ya bapak maregreg lamun ujang. Milu ngamankeun lembur. Ngan terus terang we bapak mah. Sanggup lamun kudu kaluar imah tejang. Cuk Paulot. Kuring ngerti lah Paulot. Paulot pasti bakal sieun. Sawab di sing hareupan teh lain garong atau jalma tapi merupakan jurig atau siluman tentu bae semoga kemampuan mah mah bisa nyang hareupan anak lain kitu Paulot cuk si Oman bener jang bener kitu pisan bapak mah soak ku gue atau bapak pas maksakeun keluar nah atuh ari kasapak teh bapak teh ningali makhluk nepi ka sieuneun jang. Aduh, bapak teh ada ini ngalik itu mah terkuat, cuk Paulot. Yakin wae lah, pak. Urusan etam urusan kuring. Ayeuna kuring rek karuar wae atuh ayeuna mah rek neangan si Bohim. Di mana tah si Bohim jagana teh Paulot? Cuk si Oman harita teh. Kiwari manehna teh aya maksud rek kaluar bae cenah. Sekalian hayangnya hokayaan di luarin imah teh kumaha. Dayan lemur anu diganggu ku eta siluman kuda. Cing di hayang nepungan ka si Bohim. Janu sadaya ieu manehna satekah pola ngajagaan pilemburan. Ari jang Bohim mah sok cicingna teh di sisieun lembur. Brah kidul jang. Sabab ti ditu cenah kaluarna eta siluman kuda teh lolobana mah. Tapi kapanan ari nu kitu mah teu bisa dijagaan di satempat. Kadang dijagaan ti kidul. Anu buru aya buru dul kapan ti lebah kulon. Ya. Ari sorangan mah jang Bohim ge kawalahan. Sabay kulun jang hareupan. Da kawas prajurit bae eta teh loba. Cuk si Paulot. Ya tangtu bae atuh Paulot sabab tangtuna eta teh prajurit si Jaranda ka anu ngahaja dikirim ka lembur sangka neror jiga nama supaya urang teh kieu we sarieun tepikeun lah ya kuring ulah sieun ayeuna mah ari kuring ami harep sok ka luar ka lembur teh lah baturan kuring arah kesaksian ye kuring bakal ngatrukeun pangabisa cuk si Oman harita teh manehna teh percaya diri.
yang mana kita bakal sanggup yang harapan ngadalikin eta kayaan anu sebi bakal eta lembur. Ya, sementara majang can bisa di ajak warga lembur teh sabab maranehanana masih sieun. Nya sugan kemak urang bajaan we. Lamun nya ujang wisan yang harapan mah jeung eta si Bohim. Bapak ge perang tu bakal minta bantuan ka warga sejena. Heeh, sasangkan nyaksian we kumaha katakna ujang ceuk paolot. Atuh ari geus kitu mah si Oman teh harita kaluar timahna paolot. Manehna pamitan ka paolot rek muruk ka si Bohim anu aya di kiduleun sisi lembur. Atuh kuring teh ayeuna we paolot lah eta nepunganna si Bohim ceuk si Oman. Ya, bapak miharep, ulah ya kejadian itu dipiharepnya. Kade, ujang sing hati-hati, ulah kegabah jang. Cuk, paulot ingetan. Ya, tenang weh, atuh paulot lah. Ya, tuh kuring init ya. Cuk, si Oman bari harita maneh natek, ngoloyong keluar ti ima. Gak segitu mah kebat lumampah kaki dua leken. Anu dituju tayalian ti sisi lembur. Kenya dimana si Bohim tesok. Ngajagaan tidinya dah kapan cek si Bohim cana lebah sisien kidul eta lembur teh hanya abrulan di siluman kuda teh nung haja datang sok loba sama loba nate keluar nate tidinya dah ari kitu nama sabab di kidulun eta lembur teh kaditu nate ngay muruka tegal kuda tidinya pisan bunga burudul nate peta pasukan si jalan daka manbay hari ingesnya hoa inu ngajagaan si Bohim kawantu si Bohim ibanda kemampuan bisa nyang harapan eta kuda kajajaden tapi keiku loba-loba teing maharita loba pasukan te anu nguliwet maneh nate asup tisaban madahap kasampak harita si Bohim teh ker ngadurukan we di sisihin lembur mari maneh nate si si dulu dina durukan dari kitu na meureun karasaeun tiris. Eh, mani ini teuing ieu teh. Ah. Si dulu heula we, aduh, keur mah sorangan eueuh nu maturan. Ku aya we ieu lembur teh diganggu ku kuda jurik sagala rupa. Hanah. Aing teh ngan jadi pusing dijagaan ti dieu. Burudu ti rebah kitu. Ah. Bikin weh lah. Kuing marah te kakanggu teing weh warga lembur teh ada di jagaan mah. Dan lamun komo lamun te di jagaan ku uing tit iya. Wah. Ning kumaha nasib lembur teh. Tang tu be bakal dirurup ku siluman kuda. Ngan aing teh jadi rewas. Eta siluman kuda teh jesok. Nyokotan jelema segala. Hah. Cuk si Bohim harita bari ngasur-ngasur sini duruka. Keur kitu harita teh torojol ayeuna datang. Tayalian ti si Oman. Bohim. Ya akang ya. Cuk si Oman hari menyampurkan. Puguwe atuh si Bohim teh mani kaget. Sasarina mah weh jalma nu wanian kukulamprengan kaluar. Soko mematuran kamanehanana. Tapi kiwari teh anu datang, hay breh disidik-sidik teh lah eta mah juragan Oman alias junungan anak. Hehe, hay Kang Oman geningan. Ya di mana wae atuh Kang? Kakara datang punguh oge. Di lembur teh saya kan jadian. Imah Akang teh geus kahuruan, cuk si Wohi ngajelaskeun. Ah, pukul ge kuring ge geus apa ti paolot. Jeung deui kaya lembur teh kiwari mah diganggu ku siluman kuda cenanya. Pokok ge Akang teh ngahaja yeuh ka dieu trek mantuan. Ngajaga lembur urang babarengan wae ayeuna mah urang sing hareupan lah. Kuduaan. Pokok Akang init ka ningalkeun lembur teh lain dipupuguh jang. Pokok teh Akang teh nubreh bangawaruh. Nyar pangabisa. Hayang balitungan ka si Jarandaka buku ge. Cuk si Oman ngajelaskeun. Jadi salila ieu teh juragan teh Kang Oman
ningalkan lembur itu diajar ilmunya. Baingan atuh kuku abdi teh diteteangan. Malahan mada unya kapan nahawe ceteh mani eueuh nu nganyahoankeun jeung teu bebeja atuh. Ah, pugu ge ngarah teu gujrud lah. Ari kitu mah rencepan. Jongjon ngarah eueuh nu neangan. Ceuk si Oman harita teh. Ya atuh nuhun we ayeuna mah uing teu aya batur. Moal moal sepi teuing. Ah, tenang we ayeuna mah jang. Aya Akang lah. Cikan kumaha ye kaya lemur teh caritakeun. Ceuk si Oman banasaran. Ngeunaan kaya lemur, tentu bae si Bohi mah leuwih nyaho sabab salera ieu manehna mah cicing di luar. Yang harupan kejadian-kejadian anu tumiba ka eta lemur. Dregdeg bae atuh harita si Bohi nyaritakeun. Si lemur teh sok kadatangan ku kuda kajajaden anu torojoana di Lebah Kidul. Nian bae harita teh kawantu loba. Kuda kajajaden anu rabul ka eta lembur ku kitu mah teu bisa dijagaan ti hiji tempat. Tah jadi gitu Kang. Jadi juri kuda teh, kuda kajajaden teh loba pisan. Ku uing dijagaan ti dieu, urudu ti lebah ditu. Jadi kudu kumaha yang hadepanana? Ari kusolangan mah teu katenagaan. Cuk eta si Bohim. Ah, lamun kaya kieu mah urang kudu ngalakukeun tindakan, Jang. Hayulah, ayeuna mah geus we kieu jeuh. Tangtu bae. Lamun teu diobrot mah eta si juri kuda teh moal nyinggah. Kitu da ulah ditutungguan di sanghareupan teh dieu. Urang sampeurkeun we ka Lebah Kidul. Nu deukeut ka Tegal Kuda, Akang mah sidik pisan nyaho. Pasti bae datangna teh terbadinya, Jang. Cuk eta si Oman ngajakan ka si Bohim pikeun muru ka arah Tegal Kuda. Datang tu bae cenah siluman kuda teh joana teh tidinya. Atuh harita teh nangtukeun sikepna pikeun indit dina peutinga eta leuleuh mitra waktosna barang teh teu nya kapan deui. Sagala urang tu lajejar carita dugi ka dieu nya urang teraskeun dina seri anu salajengna. Emang nuhunkeun tina sadaya perhatosanana. Hapun tina segala kakirangan tangtos bayi seir lepata tangtos seir kirangan. Atau malah mandar wajan ten menghibur kana kubuwe yang mitranya panggubrah kana mana baraya imana ayana. Atau mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.